Dek, buka puasa mah nih saya orson we nya. Keur nyanotna aya itu gorengan. Nak marek ka mana? Mana ngalayan? Bisa segala di make up atuh rek ngalayan oge. Bae tuh, bisi panggih jeung mantan. Emang saha kitu nu maot? Pamajikan mantan emak. Nah makanya bahkan beungeut. Ieu, mata make skincare anyar, tapi asa kieu ning, teu cocok sugannya. Heueuh meureun emak teu cocok. Terus kumaha tuh? Ganti atuh. Make naon? Make balsem. Ya make skincare atuh. Heeh, skincare naon? Iya we mah. Naon eta? Paket Reglow Skin Barrier Series by Dr. Cindy Putri. Kulit yang tampak sehat berawal dari skin barrier yang kuat dan epidermis yang terhidrasi dengan baik. Oleh karena itu, rawat skin barriermu dengan menggunakan skincare yang dapat menghidrasi dan menjaga kelembaban kulit. Seperti Reglow Skin Barrier Series by Dr. Cindy Putri yang terdiri dari Advanced Hydration Facial Foam, Ceramide Expert Hydrating Toner, dan 7X Ceramide Barrier Repair Moisturizer memiliki berbagai macam manfaat. Salah satunya dapat menjaga kelembaban kulit dan merawat skin barrier. Diformulasikan dengan bahan-bahan pilihan dan kandungan yang baik digunakan untuk melembabkan kulit yang kering, terutama di saat puasa seperti ini. Kulit kita tetap terhidrasi dan skin barrier pun semakin kuat. Untuk hasil yang maksimal, gunakan Reglow Skin Barrier Series ini 2 kali dalam sehari. Karena Reglow, we care for everyone. Mak, nah geuning can mangkat. Ada mau jadi ngalayanna oge. Aha. Nu maot lagi hudang deui. Hei. Kenapa sih buat banget begitu? Tidak apa-apa. Aku hanya sudah hoream saja wauh denganmu. Yang benar. Iya, aku malas punya teman nurus tunjung sepertimu. Memangnya aku kunaon lagi? Kemarin kan aku sudah sasadu kepadamu. Jangan berhubungan lagi dengan salaki batur. Tapi apa? Kau tidak ngagugu sama sekali. Jadi percuma saja aku natelakeun kalau kaunya sendiri tidak ngawaro. Ih, aku sudah tidak heureuy-heureuy lagi sama si Ojak. Apanya yang tidak heureuy? Memangnya aku tidak ngadenge apa? Semalam kau cicilik-kitikan di pipi rumah Ceipit. Iya deh, iya. Maafkan aku. Mungkin hatiku sudah katotong terlalu dalam oleh panah asmara. Habis aku nyaman sekali ketika berada dekat Mang Ojak. Sadarlah Marimar, kau masih bisa mendapatkan kenyamanan yang lain tanpa harus ngarurun salaki batur. Caranya? Yaitu dengan bersantai duduk di atas kursi beanbag by Beanbag Smoothies. Ini adalah bantal duduk kekinian yang bisa memberimu kenyamanan melebihi kanyaah salaki batur. Bantal duduk ini bisa digunakan saat di kamar, di teras, hareupeun TV, hareupeun hauk, bahkan di leuweung sekalipun. Untuk isiannya terbuat dari butiran styrofoam berkualitas sehingga tidak mudah lepet selepet dompet Mang Ojak. Pokoknya, produsen beanbag termurah dan juga berkualitas cuma di Beanbag Smoothies. Nah, gimana? Nyaman kan? Iya, nyaman sekali. Senyaman pelukan Mang Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngiringan calik ya, Bu? Mangga. Ibu punten bade ngawagel sakedap. Mangga, mangga sok we. Abi ti agen perabotan rumah tangga bade nawisan peso. Peso naon, Neng? Peso model baru, Ibu. Modelna oge sarae, seueur pilihanana. Aya nu model gagangna bengkok, kawas parawan nyeri cangkeng. Aya nu panyepenganana hipu, kawas nyepengan jabatan. Pokona mah seueur, Bu, modelna. Bilih bade ieu aya katalogna. Ah, moal, Neng, gaduh keneh itu ge peso mah. Atuh nya wios, Ibu, kangge koleksi. Ah, ibu mah seueur-seueur koleksi. Koleksi mantan ge tos cekap. Ibu, ieu mah pesona oge sae. Bahkan ieu mah peso pangsekeutna. Nawarkeun barang mah sawajarna we, Neng. Teu kedah dilebih-lebihkeun. Ih, ari ibu, abi mah teu ngawadul. Ieu mah fakta, ieu peso teh peso pangsekeutna. Teu percaya ibu mah. Aha. Tah anu pangsekeutna mah sanes peso. Naon atuh? Sungut jelema. Kenapa kamu merkesunu seperti itu? Aku kaleungitan duit, Marimar. Berapa emang? 2.000. Ya elah, 2.000 saja mereka ada demes. Walaupun 2.000, tetap saja aku merasa haneul. Uangnya kan dapat dari hadiahan Ciki. Aku kira uangnya 2 juta. Kalau duit 2 juta, mana mungkin aku kekepel. Pasti aku simpan dengan tarapti di dalam loket. Loket emas? Iya. Aduh, kok jadi ngadarekdek begini? Kenapa? Apakah kamu selatri? Sepertinya iya. Soalnya dari pagi aku belum ngahuapkeun sangu. Tapi kulihat tadi kau cacamuilan sendiri, ada ang apa? Tadi aku 6 bulan pais ikan jadut pemberian si Euis. Tidak pakai kejo? Tidak. Kebetulan sangu di rumahku sudah beei, belum ngisikan lagi. Ya sudah, rarasakeun saja penyakitmu. Aku mau pulang. Aku ikut. Ah, mau apa? Mau minta daang. Caritana we puasa, ari teu beurang ngomongkeun batur. Caritana we arek puasa, ari salatna henteu. Meuli baju we diheulakeun, ari puasana sakadaek. Boga mukena we meuni aralus, ari dipake tara. Caritana we geus nyentah hampura, tapi masih keneh sok ngagogoreng. Bebejana we rek ngabuburit, padahal mah rek bobogohan. Aduh sia atuh bobogohan mah tuh. Nyeun kue lebaran mah loba. Terus? Ari salaki dibere nu tutung. Weyo. Caritana we puasa, ari ti beurang ngamoro batur. Ngamoro. Di moro. Maunya jelema diporo. Main catur di rarahan, ka pamanukan meuli jam tangan, ari ka batur osok berehan, ari ka pamajikan meuni itungan. Ka Ciguntur meuli ager, ka pamanukan gogoakan, ari ka batur meuni bageur, ari ka pamajikan sok nyarekan. Teh Ratna mawa baki, melakupa di pakarangan, caritana boga salaki, tapi sagala rupa digawean ku sorangan. Teh Mayang ka Surabaya, kapanyaweyan beungeutna mehong, sok hayang dipercaya, ari pagawe sok ngabohong. Bruh. Eh, kenapa kok tiba-tiba mucunghul di situ? Aku kasih mak Marimar. Kenapa? Barusan telah terjadi kecelakaan tepat di hareupeun beungeutku. Di mana? Di sana, di depan rumah makan Padang Selera Mitoha. Aku juga suka ngadaregdeg kalau melihat hal seperti itu. Sambil menghuleng, aku sejeroning berpikir, bagaimana jika aku yang mengalami kecelakaan itu? Memangnya kendaraan apa yang mengalami cilaka? Mobil truk yang bermuatan nini-nini. Ya ampun, berapa loba korbannya? Kecelakaan ini tidak begitu banyak ngalegleg korban. Korbannya hanya satu yang tergeleng oleh truk. Siapa yang jadi korbannya? Berit. Bruh. Dibuang sayang. Yang melami celaka. Ya. Dua tilu. Yang melami celaka. Yang ngemalangi. Umi mai. Mobil truk yang bermuatan ini. Mobil truk. Ya, main lagi seri. Mobil truk yang bermuatan ini nini. Tilu. Yang ngemalangi. Ini mereng-mereng ting teh.